Punten. Punten. Amarahna itu jelema teh. Ah. Ayo ani. Ini kararese. Nya nama ieu boga bobo ieu teh. Bobo. Mun. Iya iya kumaha ieu angsuran. Nah, ari abdi gaduh sabaraha hiji deui atuh ieu teh. Seueur keneh ulah ulah kawas peryogina ka abdi meuni kudu langsung. Ah sugan abdi mah hoyong terang heula sabaraha hiji deui kitu mungkin memereunan ku abdi. 7 deui. Sok buru rek ieu geus minggu kamari henteu. Geus dua kali minggu eta henteu wae ayeuna di. Ya mudah-mudahan we atuh minggon payun cing aya milikna abdi bada dilunasan. Oh. Minggon payun? Mohon. Nyamar aya nama punten we heula kosong deui. Aduh. Kade ya ulah. Nya da ninganan indung budak teu aya. Ulah ka dieu jong di ka dieu jong di wae atuh. Nya sugan lah mungkin mah. Rek sekalian we engke minggu. Mohon deh sakalikeun panginten da abdi meureunan bade aya ieu milik sakedik mah lah. Kade. Nya nya. Antos we. Ulah tempo meuni mayarna meuni hararese geura butuh. Nanaonna meuni ah nyungkeun anu golosor tempo mayarna meuni. Kade ieu minggu engke. Nya nya. Antos we. Angkat heula atuh. Mohon mangga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mang? Waalaikumsalam. Oh. Ah. Iya, bade. Mohon mangga calik heula. Aya naon nya? Mang Yoyo nya. Ieu dumeleg. Tilas ti payun nyenak samak. Nah, sabar hiji deui atuh. Mesa kali ti payun ge kur 20 deui masihana. Kirang nah, keneh. Da atuh da abdi ayeuna jaban nuju teu aya cis teh. Punten we pisan paling ge ieu abdi mah kosong meureunnan. Sasih payun paling dilunasan deui ku abdi. A abdi teh sabulan sakali ka dieu. Cik atuh tulungan. Bio di ditu lapur. Di lebak lapur. Nya da abdi teh aya atuh da. Dan kumaha tuh Kang? Nya meureun abdi mah moal tiasa ngajang nyiwara ngajangjikeun gitu tapi lah kapayun nama mungkin ku abdi dilunasan sampe da ayeuna mah meureun kosong we heula. Da abdi teu aya. Teh semua isian we sakedik mah tuh. Nya ieu ge meureun aya jang jajan budak tadi nama meureun abdi ge. Aya nih ye ngalebetan heula pangitan 10.000. Oh, nya atuh ari kitu mah wios. Mohon. Ribu nya? Mohon 10.000 heula we panginten. Pak, abdi tadi ti payun kadi tadi pasihan. Ini aya ieu 10. Abdi canak heula. Nya nya Kang geus aya heula. Ti payun teh acan ieu pisan teh acan kausian. Ah, tos ku abdi heg we. Kumaha ieu teh Har? Nya eta abdi ge pan tadi nama mending Kang di dinya artos teh. Ada geningan ku si anu tadi. Terus dicatatkeun ieu teh tuh. Hanya meureun lah sadayana we minggon payun. Da teu aya deui. Hah. Nya punten we nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nasib, nasib. Om. Om. Salam. Ha, Tinggal raya. Nya ieu. Nuju di bumi. Aya naon nih? Iya naik biasa we atuh naik nagih teh atuh nu minggu kamari ge teu asup ayeuna piraku teu asup deui meureun ayeuna mah geus aya meureun ayeuna mah sugan. Abdi mah ti anjing keneh ge tos sabaraha urang nu nagih nuju teu gaduh acis. Tuh wayahna we da geus babaraha minggu teu ngalebetan atuh wayahna ieu mah tos bulan kamari sabulan bahkan lempeng pisan teh aya hiji acan. Bulan nu ayeuna karek sakali. Nya eta teh aya pisan, tadi oge ku abdi dibongkoran sadayana. Hoyong terang mah. Wayahna ieu mah ulah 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 bongkor ah. Ulah dibongkoran kedah aya wayahna. Kada kudu kumaha atuh da eueuh. Wayahna mah ieu mah nya tos kedah aya ayeuna. Atuh naon nu rek dibikeun dawuhna naon ti teh tadi ge. Meureun aya mah dibikeun. Eh, kumaha ieu teh? Wayahna kudu aya ayeuna mah. Rek mikeun naon da eueuh. Naon tapi teh sakedapnya. Ari akang can masaan digebuguran catan. Tah. Oh kasopanan ting sia nagih teh. Isuk mentuk aing ditagih. Oh kasopanan nagih teh sia. Ku aing. Aing.